ke sararia supaya di akhirat henteu kasalahan minta ngaji aing mah supaya nyaho ka pangeran. Besingkeun ditanya, "Hei, Haji Uci, bulan siap tukang naon di dunia?" Magahan ngaji pernah henteu disampaikan bahwa sekolah SMP SMA bakal ka neraka? Pernah. Salah sakrina Habib Salim. Aing mah babari baik wae diteangan ka di akhirat. Bib, sini. Pernah kan saya cerita? Iya pernah. Ya udah, selamat aing jeung Habib Salim ka surga. Habib Rozak, milu. Masya Allah. Iya sahada. Lamun urang can kabayang eta ngaji. Teu kudu ka Cilongok kajina di Jakarta loba habaib, loba ustad, loba kiai. Tangerang di mana tak ajian. Tat sini. Kenapa? Saya belum kenal Allah nih. Oh iya sini. Allah itu sifatnya berapa? Lupa saya juga. Oh saya belum dah. Kok Ustaz bisa lupa gitu? Proposalnya belum turun nih. Ustaz proposal mah pohon kasih 20 bego tau Ustaz. Masya Allah datang kaparohan. Dari syahadat kudu kagambar. Maka Kangjeng Nabi dakwah terus nyampaikan syahadat kalimatun thayyibah terus ke anak cucuna sampai ke zaman 461 yakni Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani lahir dari keturunan Kanjeng Nabi nya. Tadi geus dibacakeun manaqibna. Begitu lahir tanggal 1 Ramadan yang namanya sedaik nyusuh puasa. Jadi angkeran di negeri Irak asal Syekh Abdul Qadir tedek nyusuh isuk-isuk berarti tanggal 3 Ramadan. Ti oroknya nama puasa, ti orok waria di urang kumisna sapada kieu teu puasa. Sabalika Syekh Abdul Qadir. Insyaallah. Terus Syekh Abdul Qadir gancang cerita nabe umur 12 tahun nyana mamawa sapi ngangon sapi milu cak sapi ma khuliqta li hadza ya Abdul Qadir. Maneh dijieun teh lain jangan ngon sapi ka aing sia mah. Sapi ngomong kata Syekh Abdul Qadir umur 12 tahun. Urang mah umur 12 tahun kiih can lempeng. Bengkok keneh komo awewe mah irha lempeng na meureun. Tah iya Syekh Abdul Qadir 12 tahun. Sapi geus ngomong masyaallah karim. Tidinya bebeja ka mana mak? Kunaon sapi ngomong ke abdi cenah abdi mah lain jang mangon sapi masyaallah cak mana aja deh kumaha tuh kuari keneh mah abdi mah hayang masantren ka ditu ka Baghdad teu bisa katahan diberelah oleh-oleh 40 dinar diteundeun di dieu di kapus berangkat hijinya sing bener anjeun teh ulah ngabohongnya mohon tengah perjalanan rabeg ngaranna aya begal datang cokotan ku begal kasih tanya, budak, mau naon sia? Mau duit, sebar duit, 40 dinar, potongan sia mau duit kos gitu, wow, terpercayaan, ayah deh begal lu hiji deh, budak, mau naon sia? Mau duit, sebar duit, 40 dinar, kos gitu mau duit, unggal ditanya, bebeja, kabeh ngomong, ayo budak, cerita ditanya na nerenteng bae, puga ingin nanya, pugu bebeja ke kepalana, dibawalah ke kepalana, saya siangaran, Abdul Qadir. Mau naon sia duit sebar duit 40 dinar dina naon ditendeuna coba kuari Habib Abdurrahman Bib bawa apa Bib canjana ada juga uang buat saya can kataekan kok mau Habib Rozak mah Bib ada apa di pesa Ji Samsu cekian musuh Amin Rais ya Masyaallah. Nah eta begal lain kunaon aneh budak segede kitu kok nalangtang ieu henteu ngabohong ditanya Aisyah ieu bisa bebeja kieu aing mah can nyorang bebeja setiap nu dibegal ku aing can nyorang terang-terangan kok sia terang-terang amat ieu meunang pitu hati sati emak kumaha cak emas ya cak emak kula isuk-isuk nonton TV cenah sianya sore nonton TV-nya mentak aing blon sarojeng maing tah eta mah orang Cikupan kos gitu aja kuari ngarembet ka Cilongok malah gedean di Cilongok tipina boga emat teh tah deuleu emas Abdul Qadir ceng ulah ngabohongnya mun aya nanaon bebeja masyaallah indah
cak begal teh sia ka emak bae nurut komo ka pangeran beureunanan aing mah boro-boro ka emak ka pangeran ge geus teu nurut sia di ka mana ieu ceng rek ka Bagdad rek naon rek pesantren eta kadi ceng dia naon kula rek milu bae milu ka mana ceukna garong si milu milu ceukna kula milu pesantren atuh teu naon sok lah maca syahadat lah di syahadatan didinya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah di beat ku Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir na umur 12 tahun geus ngabeat eta non begal jumlahna 100 milu masantren ngan tengah perjalanan lantaran kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir maka nyana titah terus ka pesantren Ki Hamad dabas titah ti heula lantaran nyana mah titah tapak ku Syekh Abdul ku Kangjeng Nabi Qadir alaihi salam eta nu 100 teh begal jadi wali kabeh aing mah bebarita jadi walinya ya camat nuturkeun aing teu jadi wali kadanan jadi wali jadi santri atuh bupati wau jeung aing teu jadi santri komo gubernur mah ngan aya presiden geus ngabisik-bisik ka kula Ki Uci supaya mimpin zikir di istana atau saya katanya ke Cilongok saya pingin jadi santrinya Ki Uci aing presiden hayang jadi santri aing RT bingung aing mah luhuran mananya presiden jeung RT nya coba mun presiden ka sorga RT ka neraka aja kumaha coba ayo ya Allah anas RT teh digaji anas ka neraka rugi 14 tah mokos tapi RT Cilongok mah ka sorga kabeh lantaran nyana ngabangun masjid ya hasil RT ye mantap luar biasa teh geura paraes ya teh ka sorga kajen ku kumaha ge sak RT ulah atuh geus atuh nu kolot teh ti heula atuh nya kabeneran nu pangkolot teh Habib bro insyaallah iyalah syahadah nu matak syahadah dina ilmu thariqah kabagi dua aya syahadah muayyanah sekedar mengetahui sifat yang wajib terhadap Gusti Allah sifat yang mustahil terhadap Allah sifat yang jaiz terhadap Allah ketika kita membaca syahadat tidak tergambar Allahnya tapi nu kagambar syariatna salatna puasana zakatna haji sakitu ge lumayan tah ngambe ujianana ka babau sorga ai ka sorgana macan pugu ngambe taku sakitu ge geus alhamdulillah kan muayyanah tidinya terus Syekh Abdul Qadir dididik ku Kanjeng Nabi Qadir alaihi salam cicing di dieu nya lamun kula encan ka dieu cing ulah ka mamana mohon mangga wiridna naon abdi wiridna la ilaha illallah sakitu sesuai jeung aturanana di Kanjeng Nabi Qadir alaihi salam dipraktekkeun setahun sekali datang ke Indit setahun sekali datang ke Indit 3 tahun dididik ku Kanjeng Nabi Qadir alaihi salam cek Kanjeng Nabi Qadir geus cukup maneh geura ka kota ka negeri Baghdad jadi asup ka Baghdad geus jadi waliun min auliyail ya Allah ya Rabbi langsung guruna Kanjeng Nabi Qadir alaihi salam mantap kamari ge aya nu nyeklan tasbih bae gede desa kukula ditanya Aisyah orang mana orang pondok cekeun teh guru sia saha ieu tasbih bae hidir mana tukang lauk budak padu hidir bae ya Allah ya Rabbi Kanjeng Nabi Qadir alaihi salam teruslah sakumaha dunina manakib ieu keistimewaan jeung kakaromahan Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani diantarana nyana geus teu dahar 40 poe 40 beuting terus cicing di hareupeun masjid merasakeun lapar jeung dahaga anu luar biasa jol bae aya jelema ngadeukeutan ditanya anjeun sangaran Abdul Qadir kula keur neangan anjeun ai kitu anjeun ti mana di kampung maneh ieu teh katitipan ku emak ditah mere duit ieu nya kitu nya kumaha kaayaan di ditu alhamdulillahirabbil alamin tah ieu mah dititipkeun we ka anjeun ieu ditip mah embung bawa deui ka ditu ka emak kula mah teu perlu duit geus dahaga jeung lapar dibere duit dititipan ku emak dikeun deui daya ka persis ku urang Cilongok mun dibere duit ku emak teh mah ulah sakieu atuh sawah bae jual mah jauh amat jeung Syekh Abdul Qadir dibere ku emak teh sakitu laparna embung endahan kita ngajual sawah
cak mana pan geus sawah nu itu dijual ku sia atuh kabeh bae mah aju urang ka dituna ka mana atuh kumaha Allah bae eta ngomong kumaha Allah amis amat sawah dijual tapi eta lain urang Cilongok asli eta teh pindahan ti Cisoka itulah bersyariat syahadatna naik waris syahadatna syahadat hakikat syahadat anu bener-bener katingali zat Allah lamun nyaritakeun katingali zat Allah teh teu kaharti ku urang lantaran zat Allah mah moal bisa katingali ku mata ieu tapi ku mata batin mah katingali lantaran mata batin mah cekas mata batin mah caang mata ieu mah keterbatasan hanya sakieu urang dedeleuan tapi ketika orang boga bebene di Bandung sanajan keur ngaji ku ari kadedelekeun bae biwirna jeung gunungna di dieu eta lah mata batin urang geus deuleuan jam bae aing SMS-an ieu jeung urang Bandung eta mata batin kadeuleu Bandung eta keur carita totololan ku ari rodail kiceu bersih sesuai jeung aturan-aturan dina thariqah lantaran syariat adalah tathhirul badan thariqat adalah tathhirul qalbi hakikat adalah buah daripada tathhirul qalbi ketika jelema ieu geus bersih batinna pasti moal hayang rerejengan jeung jelema wauh jeung presiden teh hayang naon hartina presiden si jai suge bakal modar jeung menteri teu naonan babarengan jeung menteri jeung gubernur teu hayang dibere cenah atuh ku bupati jang naon duit sugan atuh ku camat komo ku camat merege tilok kabatur ka kula mah osok jangan coba di nubeung harat jangan bakal paeh nubeung hari kamana tuh kanu maha bako kuluman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram singkatna bae moal kaharti jelema nu geus deukeut ka Allah mah lantaran nya nama cicing bae di jero kamar mata hiji waktu sarua bahasa Siti Robiatul Adawiyah jeung Syekh Abdul Qadir Siti Robiatul Adawiyah di jero kamar bae teu kaluar-luar Syekh Abdul Qadir ge kitu di jero kamar bae cak babaturan-babaturanana Abdul Qadir lan keur di jandela keur kieu Syekh Abdul Qadir teh ye dunia rame teh mah kitu anjeun aya HP geus make 3G HP na abi bapak tuh bawanya geus zaman satelit bae Abdul Qadir di jalan tuh di Karangbolong tuh tingali tuh sesa tsunami tingali di Jakarta tingali di berbagai tempat rekreasi teu kudu jauh-jauh lah ka Jati bae ge aya nelayan gitu besi hayang nu dempok nu denok di dinya aya Habib aya ngadoa zawiji denokan jadi denokan atuh teu kudu jauh-jauh ka nelayan bae bib tah eta teh dibibita ku babaturan hayang Abdul Qadir ayo keluar yuk urang ulin rekreasi modal aya di aing hayang dahar di mana restoran mana hayang nginum di restoran mana hayang happy di klub mana hayang di hotel mana hayu ieu teh ciptaan Allah hayu urang nikmati cek Syekh Abdul Qadir sia teu nyaho maningan sia hiu ka aing hayu sia milu jeung aing di jero kamar teh aya hiji kaindahan nu sia teu nyaho di mana manya di kamar aya kaindahan lamun sia indah teh makhlukna aing mah di jero kamar jeung holikna aing sia ngajakan ka pantai nanyakan ka hotel ngajakan ka neklub dan lain sebagainya hanya kamu plase tama kos kitu mah lalagaan aing mah jeung nu nyieun eta jeung Allah ayana di jero kamar aing ketika aing zikir la ilaha illallah terasa innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina ma kuntum bareng jeung Gusti Allah nu nyieun gunung nyieun langit anu nyieun dunia babarengan jeung aing siangan sakadar bareng jeung pantai atau mungkin jeung wanita molah dan cantik aing mah jeung nu nyieun pantai nu nyieun gunung nu nyieun langit jeung bumi dunia jadi surga di aing mun teu percaya yuk ka kamar aing diajak eta teh budak coba mana coba keindahan di kamar diasupkeun ka kamar manya nu kos indah teu kaharti
nu mantap di pondok pesantren jelema bararetah sup ka pesantren tadi nak kurungan 25 kilo menang 3 bulan jadi sekintal setengah. Kunaon sih hiji delintu indah cenah di pondok kan bisa jadi indah gitu masak biasa habai di pasar ieu polon beureun. Tinjauan keindahan pondok pesantren nikmat luar biasa. Eta si kiaina kok betah amat sih sakadar ti imah ka majelis ka masjid ti imah ka majelis ka masjid kadang-kadang lah embung ieu jeung santri yang di jero imah bae kok indah amat pasti aya sesuatu anu batur teu nyahoan di jero kamar teh ternyata aya pamajikanan seuri ya memeh hakikat pamajikan heula atuh nah ieulah ternyata di jero kamar teh aya satu keindahan nu batur teu nyaho anak lagi teu nyaho pamajikan lagi teu nyaho babaturanna hanya jeung tasbih doang ieu teh merupakan suatu alat cek Imam Syarih Sikti mah kula mah maot teh ieu tasbih teh hayang dileungeun kula lantaran ieu lah nu ngawusulkeun ka kula diganti ku ari ku Habib Rozak mah ulah make tasbih cenah make naon atuh tah nu sok ditanyung priuk teh cetrek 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 tara teh naon eta eta parting hitungan karung aja pendi itu lain tasbih tah kos itu aya maunatan ulah diganti Dim hati-hati Habib jangan suka pakai yang putih itu yang kotak-kotak nggak ada itu di kitabnya. Tapi saya jelaskan tasbih ini ada sanadnya nggak sembarangan mentok Habib lu mau jualan koka Kalimantan barang ditilik-tilik itu mah tangkalangbo. Nah iyalah syahadat luar biasa ketika geus datang bah nikmatna neuleuh batur jelema lulumpangan isuk-isuk nu ka kantor nu ka pasar anu berbagai cara ka mana seuri bae lantaran keindahan ternyata aya di jero kamar hanya ingin menyampaikan wahai umat hati-hatilah anu tahapanana bersyariat ieu urang laksanakeun syariat. Ketika dia sedang ibadah dia harus berthariqah, carilah guru untuk meningkatkan ibadah kepada Allah. Ketika dia menemukan satu keindahan ladzat, maka simpanlah baik-baik. Sebab nyaritakeun ku kumaha geus sulit ieu mah rasa. Malam yaduk lam yadri. Orang yang tidak merasakan tidak akan tahu. Yang tahu hanya orang yang merasakan saja. Maka aya hiji metode lain hiji bae lain qadiriyah bae lain naqsabandiyah itu mah dipadukeun qadiriyah wan naqsabandiyah aya Ghazaliyah aya Utsmaniyah kemudian aya Husainiyah aya Satoriyah dan lain sebagainya ulah qadiriyah wan naqsabandiyah nu sok kula dicaritakeun ye zikir hiji zikirna Satoriyah 11 bae Syekh Maulana Hasanuddin dibawa ku Syekh Hidayatullah ka Mekah diasupkeun ka kantong jasna ditawajuhan di Baitullah dengan zikir 11 kali atau 9 kali ulah napas la ilaha illallah la ilaha illallah 9 kali ulah napas sesuai jeung aturanna beres cik Syekh Hidayatullah kai Hasan balik ka ditu ka Banten naik naon hiber sia make kumaha tuh pan geus diberes zikir 9 hiber dilaksanakeun ku Syekh Maulana Hasanuddin 9 kali dengan merem matana tawajuh ka Gusti Allah 9 kali teng hiber ka Banten ti Mekah hiber mata geus ieu mah balik teu kudu barawa mobil kabehan perem zikir kabeh coba aju dedengkeun kieu jak babaturan udah edan anyar ber. Ilah zikir. Masya Allah. Maka ketika geus garopea batin, urang kuari mah zahir nu dibersihan teh. Ketika urang berthariqah batin sesuai jeung aturan-aturanna latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafas, latifatul qalam. Satu-satunya latifah ada ketentuan-ketentuan sampai di mana orang tersebut bersuluk ngabersihan batin maka diatur zikir teh aya zikir hasanah
cukup bae maca sholawat nuti Kangjeng Nabi manta salat istighfar 3 kali la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli syai'in qadir 10 kali Allahumma ajirni minan nar anta salam terus itu tasbih 33 atau 11 eta zikir hasan maca sholawat biasa kedua zikir darojah ayat 2 zikir darojah itu tabarruk ayat zikir darojah suluk zikir darojah suluk pak sulit di muridenana itulah orang-orang tertentu anu suluk mah tileuletik keneh geus bisa boga keanehan-keanehan maaf lain terlalu mengagungkan Gus Dur sejak kecil Gus Dur itu sudah khori geus eueuh nyana biasana diuk di dieu kurangnya jeung urang Gus Dur bareng jeung urang kuari aya Habib Salim Habib Rozak setengah Gus Dur Habib Rozak dan Kiai Abdul Hamid Pasuruan baheula urang Kiai Nawawi Tanara tileuletik keneh geus boga keanehan ketika umur 7 tahun nyana mimpi begitu mimpi di dalam mimpina haus begitu haus nginum seluruh cai nu aya tetep dahaga ka sumur dikenyot diinum tetep dahaga kemudian nyana lompat ka laut geserot beak cai laut masih keneh dahaga dalam mimpi udang gegeraan lompat ka bapana bah kula keur beuting ngimpi naon ngimpi di jero ngimpi teh dahaga luar biasa lompat ke sumur cai sumur beak tetap dahaga ka empang cai empang diinum tetap dahaga seluruh cai diinum lompat kula ka laut di laut ge beak tetap dahaga cak Ki Umar cai ulah bebeja ka sasana aceng bakalna ieu menjadi jelema anu hese ngomongkeunana lantaran cai adalah merupakan rahmat ilmu jeung fadl Allah ternyata luar biasa di Indonesia ieu kitab Syekh Nawawi hampir di seluruh pesantren baik pesantren salaf maupun pesantren modern adalah ngaji ka kitab-kitab Syekh Nawawi kitu keneh Syekh Asnawi etalah orang-orang anu tertentu pilihan Allah nah aya deui zikir darajah tabarruk puguh silsilahna bertabarruk nuturkeun zikir sesuai jeung aturanana tawadu ka Gusti Allah ieu mah lumayan asal geus masantrenna 15 tahun 20 tahun mun teu kaburu nyana teh kitu haju nyeunaan proposal mun teu kaburu haju pidato mun teu kaburu mah jeung cilaba pidato moal dibere tarekat moal kajeun kukuban sebab kana duit bae pikiranna asal diondang ariung bae dibuleudan ngariung di bulan lu ieu mah ulah cek nyana teh merena leutik nu ieu mah tah teu mah tukang pidato mah kajenting kuku bahage bohong torekat kecuali nu geus bisa eueuh masalah sebab naon diusahakeun meninggalkeun dunia ulah resep kana dunia boga mah urusan Allah tapi ulah resep nu mantap disebut usul datang ai datang mah berarti aya berangkat ai berangkat mah urang ti dieu ka Bandung ninggalkeun Tangerang menuju Bandung usul ilallah meninggalkan dunia menuju Allah subhanahu wa ta'ala baheula sekitar tahun 350-an aya hiji waliun min auliyaillah ngaranna Abdullah Ad-Dajistani tenar saat eta kapanggih jeung rajana ngaranna Raja Yahya maka pakaian kerajaan di luhur kuda kabeneran aya penasehat raja tuan raja kula iyalah besok disebut-sebut di mana-mana Kiai Abdullah Ad-Dajistani waliun min auliya oh kula erek sasalaman mangga sasalaman biasa bae masalah sasalaman ngenalkeun kula raja alhamdulillah cek Kiai Abdullah aya naon tuan raja sugan besi aya nu ditanyakeun lamun eueuh nu ditanyakeun kula mah berangkat deui moal kebel-kebel ngomong jeung raja oh aya nu ditanyakeun cenah naon kula make pakaian bagus kieu ye ceknya teh kira-kira lamun dipake salat sah apa henteu cek Kiai Abdullah Zazaria teu kudu ditanyakeun atuh geus kitu Bang pan atuh maneh nu make kok nanyakeun berarti maneh bodoh ka diri maneh baju maneh nu make maneh tapi nanyakeun sah jeung henteu ka kula tolol ta raja sia cak raja nolol-nolol ka aing wali mah kos kitu wali mah kos kitu atuh maneh nu make baju kerajaan
maneh anu menikmati senyawa henteu jeung awak kok nanya sah jeung henteu nakakula henteu ieu mah pandangan kiai we sahabang teh cek kula mah maneh mah percis anjing raja kaget hah percis anjing ieu mah tuan raja mah emang kunaon kitu anjing teh ya mugolazo daharna ge barang daharna bangke ketika kiih eta anjing teh ya ieu sukuna nu tukang diangkat actionna luar biasanya ketika ditanya anjing Aisyah eta kiih eta suku kunaon diangkat oh cek nya teh lamun teu diangkat awer-aweran kan najis percis tuan raja teh di seluruh awak datang ka bagea pakaianana ieu adalah najis kabeh sebab duit rakyat kabeh najis teh mun kukula dicekel baju raja diperet ieu teh bakal jadi getih kukula aya percis kos anjing ayeuna nanyakeun sah tah henteu tah mah anjing nu kos kitu mah cek tuan raja ieu kakarak manggi aing mah kiai modal kos dieu geus aing mah cenah nuturkeun bae nuturkeun ka imah teh mana cek Abdullah ulah nuturkeun kula nun najis ngahijina jeung nun najis deui anu suci ngahiji jeung nu suci deui mata datang ka kuari nun najis Pak babarengan jeung nun najis deui Pak coba ge amati ku urang sok jelema lamun rada bener ka etik ngaku ka kiai lamun teu bener ngakuna ka ditu ka jawara kitu bae salilana najis lantaran di jero hatena tah barang datang ka imah Ki Abdullah dek naon maneh raja kula mah hayang di aku murid lamun hayang di aku murid tungguan 3 poe lamun di dinya 3 poe teu balik jadi murid 3 poe nyana teu dibere dahar teu dibere nginum cak raja bo aing di imah mah hayang nginumna naon ge aya ieu mah di imah kiai pelit jasa tak kiai gitulah kiai mah ngadidik raja teh geus 3 poe kakarak ieu ieu raja beneran berarti buka baju dibuka baju kabeh buka atuh kula sataranjang oh masalah sataranjang jadi gantian dibere baju nu tuan raja nu kiai bejore cak raja awak aing teh nyawa ieu jeung baju nang di kiai piceun najis duit rakyat piceun dipakaian samping ti raja baju ti raja beres tawajuhan ku Kiai Abdullah cicing di masjid ulah robah itikaf selama 40 poe 40 jadinya lah dibawakeun ku tuan raja ku santri na ku kiai dengan cepat 3 bulan 100 hari berarti beda perasaan oh cek tuan raja oreganan ngeundan jadi kieu hirup dibandingkeun jeung jadi pamarentah riweuh jadi pamarentah mah oreganan di demo ku jelema teu eureun-eureun kiai mah jauh nu ngademo aya lain kieu proposal mah eueuh deuk saha nu ngademo atuh ka kiai deuk ngademo naon atuh nah ieulah kenikmatan ternyata di dinya ge geus kabayang ku urang hirupna kiai mah kumaha kiai bae habib ge hirupna kumaha habib bae nyana mah kenges bae ge sabodo teuing ngaroko bae kadang-kadang teu salat oh masalah geus kumaha nyana bae merdeka hirup nah ieulah neangan kemerdekaan hati-hati teangan ilmuna untuk menuju merdeka hartina merdeka meninggalkan dunia menuju ridho Allah subhanahu wa ta'ala ala kadar sentilan-sentilan tisim kuring jelema-jelema nu deket ka Allah mah memang pos kitu leh tipe-tipe dah beda-beda nu di pemerintahan seperti wali-wali sanga kemudian nu di pemerintahan seperti raja-raja termasuk Raja Harun Ar-Rasyid mudah-mudahan bae di pemerintahan urang keluarga ti mimiti presiden datang ka RT sugan bae anu diangkat jadi wali Allah subhanahu wa ta'ala ulah kikian bae ieu nagara teh ieu tapi mun diamati ku kula boro-boro pemerintah kiai ge udah diangkat jadi wali atau komo pemerintah mantap sepi tina wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala urang hanya kabaru kumpul mudah-mudahan dengan kumpulna urang di dieu kabehan ieu di aku umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaga di akhirat dibere syafaat ku Kangjeng Nabi urang kemudian di aku murid ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul hadi di aku urang teh murid-murid guru-guru urang nu jadi ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala gambaran syahadat adalah syahadat tina muayyanah datang ka muka syafah ketika syahadat geus jadi muka syafah maka lepas tina segala rupa dakwah ka mana bae ge sesuai jeung slogan wali sanga eta bersloganana berdakwah ka mana bae oge
dengan memakai kalimusodo, senjatane kalimusodo. Senjata wali sanga adalah dua kalimah syahadat. Seakan-akan kamamana ke dibabaku syahadat, hayang hiber, hayang lumpat, hayang kamana, hanya sekedar syahadat. Digdoyo tampo aji-aji. Iyalah slogan-slogan wali-wali sanga. Loba-loba kene artina dek dikukubahakeun ge sapodo teh, dicaci dimaki, diciduhan, dianiaya awak, datang ka akhlakna, batinna kabeh diomong-omong eueuh masalah. Tempo aji-aji itu penting mah dakwah menuju ilahi, dakwah menuju Allah. Dirina didatangkeun heula ka Allah lantaran deuk ngajak ka Allah supaya wauh heula jeung Allah. Ulah waka ngajak ka Allah atuh lamun dirina encan wauh jeung Allah. Ulah waka wani ngembangkeun la ilaha illallah lamun encan menemukan sesuatu di dalam batinna. Ulah waka ngembangkeun thariqah lamun encan menemukan lazat di jerona. Ulah waka ngembangkeun padahal la ilaha illallah eta kudu dikembangkeun, tapi dikembangkeun secara khusus mah teu meunang bakal sasar lamun jelema can wusul ka Allah alias mursyid. Geus anu geus beat cukup jang dirina bae, geh dicek heula bener atawa henteu. Nah, lamun urang can pakelah zikir nu biasa bae la ilaha illallah, ngariung baca la ilaha illallah, mun cau ambonna gede maca la ilaha illallah loba, mun cau ambonna laletik maca la ilaha illallah na. Saya tiga nyawan pan. Eta bae urang la ilaha illallah minimal setelah sholat baca talqinu zikri 3 kali la ilaha illallah man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sajelema nu tungtung ucapan la ilaha illallah asup ka surga. Mudah-mudahan urang kabehan jaga di akhirat dikasorgakeun ku Gusti Allah bareng ma'as syuhada wa sholihin ma'waliin min auliyaillah. Amin ya rabbal alamin. Etalah ala kadar tisim kuring mulai tisilah jadi sekelumit masalah thariqah. Kemudian setelah simkuring bakal aya Habib Salim putra daripada Habib Umar almarhum Sohibul Maulid nu tenar anjeunna di Madinah baheula lila. Ngeuyelah sosokna nu bakal mere petuah. Mudah-mudahan dengan hadirna para habaib urang mendapatkan kesejukan, mendapatkan ketentraman dan ketenangan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah sakitu hapura kulanya dina kasalahan jeung kalepatanana. Kemudian minggu hareupna ngajina libur. Insyaallah minggu berikutna setelah kurang zarah keliling wali sanga urang ke ngaji deui sakumaha biasa. Sakitu bae pihatur tisim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.